Si Sadut ngomongna jadi beda. Asalna geus lemes ayeuna mah ngomongna jadi kasar deui. Hei, Andika bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iu, kurilap. Wup, yuk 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 yuk. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia Balad AT official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadayana masih keneh tiasa patepang lawung dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda Jejer Carita Si Getih. Ayeuna pamiarsa kantun bagian anu ka-11. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumangat ka amang anu nyedak ieu dongengna. Kalintang bingahna upami di-share anu saseueur-seueurna, ditambihan komen sareng di-like. Ngarah langkung seueur deui jalmi anu ngiring manco ngabandungan ieu jujutan carita Si Getih bagian anu ka-11. Atuh ku kitu ku kieuna ngarah teu nyangkolong ti kana waktos, sumangga urang lajengkeun deui kumaha jucungna ieu carita Si Getih bagian anu ka-11. Sor cikopina, betot simutna, pageuhan tali kolorna. Tumpak dungdung des. Nalika ngadenge ngaran Kartiwa jeung Sekarwati diakukeun ku eta dua jalma, Ma Oco katingali riuk beungeutna jadi semu anu kaget. Tapi teu lila kituna teh pok ngomong deui, ku tante ieu teh Den Kartiwa sareng Nyi Mas Sekarwati teh nya anu kiwari seueur para jago milarian jenengan Aden. Muhun mah geding bisa terang kitu mah nya atuh terang pisan Aden. Margi ka warung emak teh kantos aya tilu jalmi pilih genti Aden. Sumping dongkap ka warung emak cenah keur milarian jalmi anu ngaran Kartiwa. Nalah naros ka ma oge pernah manggih teu eta ngaran. Lamun nya pernah manggih ka mana jigna? Tah ieu ciri jalma-jalmana ngangge anggoana seperti kieu nya sapertos anggean Aden. Persis sifat-sifatna ciri-cirina sapertos Aden. Oh kitu nya mak. Teras kumaha diwalerna kumaha mak? Mohon Aden, kumaha teh harita diwaler kieu? Mama teu kantos mendakan cekeng teh ka jalmi anu jenenganana Kartiwa oge Sekarwati. Da memang buktos nak mah teh teu terang Aden. Jeung alhamdulillah deui Aden, seueur rupina anu nanaroskeun nami Aden teh. Aya anu nyebatkeun hoyong nguji wungkul kana kamampuan bedog si Getih cenah anu dipiboga ku Aden. Kadang aya oge anu terus susumbar ngancam-ngancam ka Aden hoyong ngarebut bedog si Getih Aden. Sareng sekalian cenah hayang ngalajiwa Aden kitu tak Aden oge Nyi Mas. Memang mak, memang seueur jalmi anu milarian abdi mak. Tapi ke ari ieu teh lembur naon mak namina mak? Sareng saha wae eta teh mak anu kantos dongkap ka ieu warung teh mak? Ieu warung teh bangun kajojo pisan ieu teh warung. Ku anu nyimpang atawa ku anu liwat ka ieu lembur mak? Ceuk Kartiwa anu geus pangheulana beak alas sanguna. Ieu teh lembur namina lembur Cisero Aden. Sareng mun anu kantos sumping ka warung mah teh anu kahijina mah upami teu lepat mah si iket beureum ti alas Pangrango ngakukeun nama Aden. Badana teh meuni jangkung gede, waaskeun Aden. Awakna we di jangkung gede, teuing tah eusi kolorna mah biasana sagede cenge kaden. Ah, si Ama sok heureuy wae. Teras Sumadi mah. Tah Aden, kulitna teh meuni hideung keling, hideung herang Aden. Sirahna diiket ku kaen warna beureum. Kaluhurna sapotong badan dibuligir teu ngage acuk, ih meuni garila, buluna teh meuni galaber. Kelekna gobed, kumis segede tai. Terus eta we godegna segede gagang telepon Aden, meuni sieun da mama nempona. Teras kumaha deui mah? Teras kahandapna ngan ukur ngangge calana sonto. Bari manehna teh memanggul gada wesi. Dibadak pisan Aden. Dipapanggul dina taktak anu katuhuna. Jeung deui Aden, sorana teh jiga buta. Meuni handaruan, ih mati meuni mata ketir ngupingkeunana emak teh Aden. Oh, jadi si iket beureum nya mah namina teh di alas Pangrangon. Teras anu sanesna saha deui mah? Sareng ti mana wae eta asalna mah? Ceuk Kartiwa tumanya deui jiga anu panasaraneun. Tah, anu dua deui mah maranehna teh salaki pamajikan sajodo Aden. Tur raksukana teh ngangge jubah bodas sareng ngangkena mah ti Gunung Putri cenah Aden. Saha namina mah? Sareng naon cenah julukanna mah? Ari ngangkena mah anu istri namina Dewi Sawitri si jubah bodas cenah julukanna teh Aden. Sedengkeun anu pameget nama ngaranna teh Jaka Silurung. Julukana sami si jubah bodas da eta salaki pamajikan Aden jiga nama saguru saelmu Aden. Sekarwati jeung Kartiwa katembong silih tetep. Sabab Kartiwa jeung Sekarwati oge kungsi ngadenge kana eta ngaran, ngadenge tina caritaan anu jadi guruna. Atuh sanggeus ngarasa cukup menang katerangan ti si Ma Ocoh anu ngabogaan warung bari geus beres daharna. Singketna carita sanggeus ngarasa cukup mah duanana dalahar ti eta warung. Sekarwati jeung Kartiwa terus we maranehna amitan jeung teu poho kana mayar kurut dahar mah. Beda jeung urangnya. Kadang urang mah darmaji dahar 5 ngaku hiji. Tapi mendingan keneh lamun darmaji masih keneh mayar hiji. Ieu mah darma teu dahar 5 ngaku henteu, boa edan sugannya. Lajengkeun pamirsa. Sekarwati jeung Kartiwa langsung jerut turun ninggalkeun warung Ma Oco. Maranehanana leumpang. Bari parendeng-rendeng nyorang jalan pilemburan. Bari ngalarobrol silih ciwit, silih gutak, silih getek teu jauh beda we. Seperti zaman kiwari parawan jeung pamuda cing garitek dina TikTok geuningnya. Allah karim. Dina kaayaan keur kitu ujug-ujug kadenge Kisanak, hei Kisanak, Kisanak. Titukangan Kartiwa jeung Sekarwati kadenge aya sora lalaki anu jojorowokan. Ari Kartiwa jeung Sekarwati tembong silih tetep. Maranehna sadar yen eta jalan teh jalma anu aya di eta jalan ngan ukur maranehna wungkul. Taya deui anu sejenna. Reg duanana langsung ngeureunkeun lengkahna sarta ditukangeunana dina jarak anu rada anggang. Harita katembong aya saurang lalaki keur gugupai ka pelebah maranehanana duaan. Sekarwati ngageroan ka urang lainnya eta jalma teh. Ceuk Kartiwa bari nyelang ngalieuk melong ka tukang. Sekarwati ge harita sarua melong ka tukang tuluy cumarita ngajawab pananya ti Kartiwa. Nya Kang, buah ka urang meureun nya. Sok ka tukang isarahan ka inya. Tembal Sekarwati. Kartiwa gancang manehanana ngacungkeun leungeun katuhuna ka luhur. Bari terus nepak kana dadana. Tandaning ngaisarahan naha anu ngagupayan teh jeung ngageroan ka manehanana atawa lain. Sedengkeun anu tadi gugupai tembong unggeuk ka urang geuningan Sekarwatinya. Sahanya eta jalma teh gugupai ka urang padahal teu kenalnya. Hayu ah, Cuang samperkeun Sekarwati bisi aya perlu ka urang. Nya hayu atuh Kang Nam ti payun. Ceuk Sekarwati. Jeung sanggeus yakin mah jeung puguh yen jalma anu tadi gugupai teh memang kamaranehna duaan. Gancang ku Kartiwa jeung Sekarwati tuluy disalampeurkeun. Sanggeus deukeut, gancang ditanya ku Kartiwa. Dupi ari akang teh saha teh ieu teh? Nah bet gugupai sareng ngageroan ka abdi duaan. Aya peryogi naon manawi Kang? Ceuk Kartiwa bari neuteup antep ka eta jalma anu gugupai. Duh, punten we Aden. Memang mamang atos wantun ngawagel kana lumampa Aden. Oge ieu Nyimas, hapunten nya sakali Aden, hapunten mamang. Sareng nepangkeun ieu nami mamang teh nu katelah mah nyaeta Mang Wadi Aden. Teras amang teh maksad ngagupayan ka Aden, ayeuna mamang ngageroan salira duaan teh margi dipiwarang ku Juragan Karmun Aden. Ari Juragan Karmun teh dunungan mamang pisan Aden. Anu seja nyuhunkeun tulung we ka Aden. Jawab Mang Wadi dari anak ranan cumaritana. Juragan Karmun terkenal abdi mah Mang ka eta jalma teh. Atuh langkung saena mah sok we jelaskeun heula ku Mamang. Naon maksud dunungan Mamang miwarang megat sim kuring duaan di patempatan. Ceuk Kartiwa ngadon tumanya jiga nu panasaran jeung teu ngarti. Naon maksudna Mang Wadi katut Juragan Karmun nitah megat ka Mang Wadi. Sekarwati ateul biwirna lamun teu milu ngomong teh pok manehnana nyarita. Muhun Mang, mangga geura jelaskeun we ayeuna mah ku Mamang langsung. Ngarah puguh naon maksud dunungan Mamang. Bet menta tulung ka pun lanceuk sagarupa, menta tulung teh, menta tulung kumaha Mang? Kieu manawi Aden oge Nyimas. Juragan Karmun teh kagungan murang kalih anu nuju teu damang walas Aden. Eta teu damangna tos 4 tahun lamina. Tur anjeunna teh kantos ngimpen kieu. Jalmi anu bakal tiasa ngubaran murang kalina teh ngan iwalti dua jalmi istri sareng pameget. Anu dina hiji waktos eta dua jalmi teh bakal aya ngalangkung ka ieu lembur. Jalmi anu baruis mampu ngubaran murang kalihina Juragan Karmun. Kitu tah Aden. Aneh. Kartiwa jeung Sekarwati tembong ngadon karerung. Ngarasa heran meureunan ku eta kaayaan. Tapi abdi duaan mah sanes tabib Mang. Lepat jalmi panginten Mamang mah. Kadeprek Mang Wadi jo langsung deku hareupeun Kartiwa jeung Sekarwati. Laju ngomong deui pinuh ku pangharepan. Duh Aden Nyimas. Cing hawatos ka Mamang atuh Aden Nyimas. Cing hawatos. Oge cing hawatos ka Juragan Karmun. Anjeunna peryogi pisan kana pitulung Aden. Cing hawatos Aden. Kumaha ari kieu Sekarwati? Jadi bingung ieu ka akangna. Ceuk Kartiwa bari ngareret ka Sekarwati. Kang, eta Mang Wadi sina ulah kitu Kang. Isin seueur jalmi anu ninggal tuh Kang. Aeh, muhun. Mang, Mang Wadi, Mang Wadi, gugah geura Mang, gugah gugah. Teu kenging kitu ah. Ngewa ngewa. Sareng mangga. Pamudut Mamang ayeuna baris dicumponan ku abdi. Mamang sok enggal geura gugah geura gugah. Nging deku kitu da abdi mah sanes raja Mang. Sok hayo gugah Mang. Alhamdulillah nuhun pisan Aden, nuhun pisan sateu acana. Mamang nganuhunkeun, nganuhunkeun pisan. Berat nyuhun, berat nanggung Aden. Aduh, hatur nuhun. Kana kasayan Aden oge Nyimas. Margi tos niat kersa ngabantos nurungan dunungan mama. Anu nuju kenging kararepet Aden Nyimas. Ceuk Mang Wadi gumbira nakranan paromana bari terus cengkat tina dakuna. Kartiwa ngareret ka Sekarwati pok ngomong lalaunan. Kumaha Sekarwati? Karunya ye. Tulungan wae kitu ku urang duaan. Urang nyobaan wae. Sugan wae atunya. Urang duaan teh anu jadi bagian ti jalma anu diperlukeun ku Juragan Karmun pikeun ngubaran anu jadi anakna. Sekarwati gancang nembalan, "Nya ari keukeuh wae Mamang. Jeung deui Mang Wadi percaya ka urang duaan. Nya taya bayana Kang. Hayu ah, cuang cobaan we Kang. Sugan jeung sukan urang bisa." Jadi Sekarwati ayeuna satuju nya. Lamun Akang ayeuna nyanggupan kana pamentana ieu Mang Wadi. Satuju pisan Kang. Mudah-mudahan we urang teh singnya jadi jalma anu bisa nulung kanu butuh, nalang kanu susah. Jeung hawatos we ku Mang Wadi. Anjeunna bangun anu nya-nya butuh pisan kana pitulung urang. Tembal Sekarwati daria. Syukur atuh Mang Wadi, sim kuring sareng ieu pun rai tetela aya dina kasapukan. Mangga atuh Mang, cuang sareng lumampah sareng abdi. Di mana Mang bumina juragan Karmun teh? Di mana Mang? Duh, alhamdulillah, alhamdulillah Aden, mangga mangga mangga. Tuh, di palih ditu Aden bumina mah henteu tebi. Bumina ge katingal ti dieu oge Aden. Muhun atuh Mang, mangga mangga sok mamang ti payun. Mohon mohon mangga Aden, mangga Aden. Geus kitu mah Mang Wadi leumpang ti hareup dituturkeun ku Kartiwa jeung Sekarwati. Mang Wadi jadi leuwih marahmai paromana. Dume pancen teu nu jadi dununganana kiwari rengse dilakonan ku dirina. Mangsa kudu megat jalma anu sakirana bakal bisa nulungan kana kasusa Juragan Karmun. Katempo leumpang tiluan mapai-mapai jalan lembur. Teu kungsi lila nepi ka tempat anu dituju. Po kadenge Mang Wadi kaketrok ka imah Juragan Karmun. "Assalamualaikum. Assalamualaikum, Juragan. Juragan, ieu Mamang Juragan." Mang Wadi langsung uluk salam bari ngetrokan kana panto imah. Kituna teh sanggeus nepi kaburuan imahna Juragan Karmun. Imah panggung gede tur weweg tapi alus eta imahna teh. Kadenge ti jero, "Waalaikumsalam." Duh, geuning Mang Wadi. Sok Mang Wadi, gancang geura ka jero atuh. Jeung saha eta anu duaan teh Mang? Sok sok sina ka jero atuh Mang. Tembal anu di jero imah bari kulutrak panto imah dibuka ku Juragan Karmun anu ngajanteng dina lawang panto. "Mangga mangga mangga juragan. Aden, Nyimas, mangga geura lebet." Mang Wadi gancang nitah Kartiwa jeung Sekarwati pikeun arasup ka jero imah Juragan Karmun. Kartiwa jeung Sekarwati teu kaleken. Gancang maranehna arasup ka jero imah. Laju sungsong ngarasongkeun leungeunna masing-masing ka Juragan Karmun ngajak sasalaman. Sanggeus di jero imah, laju opatanana gukgek dariuk dina korsi hoe anu kosong. Mang Wadi kadenge pok nyarita ditujukeun ka Juragan Karmun anu jadi dununganana. "Alhamdulillah juragan. Pancen ti salira juragan teh parantos rengse ayeuna mah ku mamang dicumponan. Mamang anu ngabulan-bulan kedah kulem di saung ranggon teh geuning henteu mubah juragan. Aya hasilna oge mangsa kedah megat anu ngalangkung jalmi sakti istri sareng pameget. Luyu sareng impenan juragan tea ti payun." Ceuk Mang Wadi nerangkeun rasa kabungah dina jero hatena. Sekarwati jeung Kartiwa tembong silih teuteup. Juragan Karmun sabari ngalepus udud padudan teh kadenge dirina nembalan. "Syukur atuh Mang Wadi. Ari hasil mah ayeuna aya anu cocok mah. Jalma anu bakal bisa ngubaran anak kula anu keur gering parna. Saha atuh salira duaan teh, ti mana teh kawitna?" Juragan Karmun ngamimitian tumanya ka Kartiwa jeung ka Sekarwati. Ka Sekarwati. "Wasta abdi katelah mah Kartiwa juragan. Sareng ieu pun rai anu katelahna Sekarwati. Sareng simkuring duaan teh sanes jalmi sakti juragan saleresna mah. Teu payus tur teu pantes simkuring duaan kedah disebat kitu ku juragan. Isin simkuring duaan mah saleresna juragan. Jalmi teu hir walahir kedah lebet ka bumi mewah siga kieu juragan." Ceuk Kartiwa anu memang dirina ngarasa era asup ka jero imahna Juragan Karmun. Sok sanajan panggung tapi hebat jeung alus eta imah teh. Alasan Kartiwa era asup ka imah Juragan Karmun, kahiji dirina rumasa yen dirina jalma anyar pinanggi jeung tukang ngalalana. Anu kapaksa kudu unggah ka imahna Juragan Karmun sarta disebut jalma sakti. Kartiwa jeung Sekarwati jelas embungeun ku eta sebutan. Jeung memang bener, sok sanajan imahna Juragan Karmun teh kaayana imah panggung, tapi imahna Juragan Karmun teh memang lega. Tur parabot imahna memang marewah kasebutna. Sabab Juragan Karmun teh jalma anu pangbeungharna sagala boga. Harta bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Kebon lebak libuk teu dahareun teu kalebok. Si jabrik di pipir, si jamrong di kolong paribasana. Bahkan nepi ka kuda-kuda aya kana genepna ngajajar di jero kandang khusus meunang nyieun. Langkung sae juragan ngemut deui anu langkung asak juragan. Bilih engkena juragan teu janten henteu. Margi atos milih abdi duaan anu teu tiasa nanaon juragan. Langkung sae mangga milarian dewe jalmi anu sanes anu khusus tabib juragan. Pikeun ngalandongan putra juragan anu saurna nuju teu damang. Kartiwa cumarita ngayakinkeun ka Juragan Karmun. Kumaha atuh nya? Kumaha atuh Kartiwa sareng Sekarwati nya? Muhun juragan. Jawab Kartiwa jeung Sekarwati meh bareng. Kieu ye, jang Kartiwa oge Nyimas Sekarwati. Salira duaan teh teu kudu aya rasa era atawa ngarasa beda kaayaan. Kuring yakin aranjeun duaan teh jalma sakti wungkul. Bisa ngarti kana ilmu silat jeung kana katabiban. Jeung eta teh sabab ceuk ilapat ngaliwatan ngimpi kula waktu peuting 100 poe ka tukang. Kitu tah Jang Kartiwa oge Nyi Sekarwati. Waktu ngadenge katerangan jeung maksud caritaan ti Juragan Karmun seperti kitu. Sakapeung sok hayang seuri pikeun Kartiwa jeung Sekarwati mah. Ari sabab kakara karita meureunan kamaranehanana duaan bet aya jalma nu keukeuh jeung maksa hayang dibantu ku maranehana duaan pikeun ngubaran anakna anu cenah keur gering parna. Bari manehna teh pan lain tabib. Sabab kituna teh maranehna duaan memang rumasa can pangalaman ari kudu ngubaran jalma anu keur ngaranapan gering biasa atawa kiriman mah. Jeung deui lain teu ngartieun atawa teu nyao kana hal katabiban, tapi can waranieun maranehna pikeun make eta ilmu katabiban. Juragan Karmun kadenge nyarita deui. Kumaha hidep duaan naha arek sadia pikeun ngabantu kana kasusah kula atawa moal ieu teh? Jang cik sing karunya atuh ka kaula. Kula teh geus bingung puguh ge kudu kumaha jeung kudu ka saha deui kula miharep. Ari lain ka aranjeun duaan mah menta tulungna. Sabab kula percaya yen aranjeun duaan teh memang bakal bisa tur mampu ngubaran anak kula anu keur gering parna. Ceuk Juragan Karmun anu nyaan miharep pisan ditulungan kasusahna ku Kartiwa jeung Sekarwati. Kartiwa katembong dirina narik napas panjang nakranan. Bari pok dirina nyarita sarta nenangkeun geteran hatena anu rada ratu. Juragan, ari ku keukeuh-keukeuh teuing mah antara diri abdi duaan dipercaya ku juragan pikeun ngalandongan putri salira. Nya nya mangga wae ku abdi baris dicumponan juragan. Nanging papaitan heula ti ayeuna juragan. Boh bilih abdi duaan engke ngalaman gagal dina ngupayakeun ieu tarekah juragan mugi ulah ngaros kuciwa. Ceuk Kartiwa menta kabijaksanaan ka Juragan Karmun. His, moal atuh Jang Kartiwa. Ari geus gagal mah nya geus we meureunan kula teh moal ngomong deui nanaon. Bati nganuhunkeun we wungkul meureunan karena upaya salira duaan anu geus ridho ngabantu. Tembal Juragan Karmun. Sekarwati kadenge nyambungan ku caritaan. Muhun juragan. Ari juragan percanten mah ka diri abdi duaan. Nya mangga. Ku abdi duaan cuang usahakeun dicobaan. Sareng saha atuh nami anu teu damang teh juragan? Tiasan teu abdi ningal kana kaayaan jalmina sapertos kumaha? Ceuk Sekarwati langsung tumanya saha ngaranna jeung mana jalma anu keur gering teh. Juragan Karmun gancang ngajawab, kabeneran anak kula anu keur gering teh budak awewe tur ngaranna teh nyaeta Wulandari jeung nya. Atuh hayu urang coba asup ka kamar budak kula. Ayeuna cuang tingali anak kula kumaha kaayaanana. Anu warugana mungguh pikawatireun anu nempo. Jang Kartiwa, Nyi Sekarwati. Jawab Juragan Karmun. Bari sorana rada dumareuda, pangaruh tina batina anu keur sedih. Sarta kabeh geus kitu mah terus jung narangtung. Laleumpang nuturkeun pribumi muru ka hiji kamar di mana anakna Juragan Karmun keur ngagoler teu walakaya. Awakna anu ipis garing teh, kulitna tembong rapet meh ngahiji jeung tulangna. Bakating ku begang-begangna awak Wulandari harita. Awakna ngagoler luhureun dipan. Make baju logor, kahandapna make samping kebat, biwir gararing, jeung bareula biji legeti. Jeung di jero kamar teh tetela henteu sorangan deui, tapi aya bibi-bibi anu teu wele satia maturan Wulandari sarta rajin ngahihidan awak Wulandari anu memang nyebret panas awakna hareudang. Teu lila Juragan Karmun kadenge nyarita deui. Bari gek manehanana diuk gigireun anakna dina biwir dipan. Tah, ieu anak kula teh. Kayaanana mungguh pikawatireun anu nempo. Panyakitna aneh jeung naon atuh piubareunana coba bet hese diubaran. Geus ku tabib ahli obat-obatan oge marental. Nya kitu deui loba-loba deui tabib-tabib anu ku kula didatangkeun tapi angger kabeh ge teu nyetu mararental. Pokna bari ngaharuk Juragan Karman teh. Ari Mang Wadi sabenerna mah nalika keur lumangsungna obrolan teh di tengah imah dirina mah geus langsung pamitan pikeun neruskeun deui hanca gawena di kebon. Teu terus lila milu ngariung ngobrol jeung Juragan Karmun. Sedengkeun Sekarwati jeung Kartiwa terus mariksa kaayaan Wulandari taliti nakeranan mencrong dibarengan ku panon batin. Tenang heula juragan, tenang heula. Teu kenging sedih gitu, insyaallah ku abdi duaan baris diusahakeun pikeun ngalandongan tuang putra sugan we tiasa didamangkeun deui. Ceuk Kartiwa anu hatena memang ngarasa karunyaeun nempo kaayaan Wulandari samodel kitu. Nya kumaha atuh cara ngubaranana Jang Kartiwa, Nyimas Sekarwati. Kula teh asa sedih wae nempo kaayaan anak seperti kieu. Kela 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 Juragan Karmun. Nanging kedah aya syaratna ieu teh juragan. Upami putri salira hoyong enggal katinggal damang deui ieu teh aya syaratna. Lamun mah eta syarat diayakeun didatangkeun, insyaallah ieu kaayaan putri juragan teh bakal damang sakumaha bihara bihari deui. Naon kitu syaratna Aden Nyimas? Cobi gancang jelaskeun ka diri kula ayeuna. Syaratna teh nyaeta kedah aya bahan ramuan sareng salapan keclak getih ibu kandungna kitu manawi juragan. Ceuk Kartiwa bari neuteup ka Sekarwati. Sedangkeun ari Juragan Karmun harita tembong paromanana bet ngadon tambah alum nguyung. Teu jauh beda sapertikeun bueuk meunang mabuk. Laju ngomong bari dumareuda. Aduh, bingung atuh. Ari kudu aya getih indung kandungna mah. Hese indungna mah hese diteangan. Matakan lamun dijadikeun syarat eta berat ka kulana. Puguh pamajikan kula teh sekaligus indung kandungna Wulandari kiwari manehanana geus lunta jeung lalaki sejen. Sabab manehanana kapincut ku hiji raja anu sarakah. Pamajikan kula ridho keneh dijadikeun selir tibatan satia ka diri kula mah. Kumaha atuh nya? Naha taya deui syarat anu sejen anu gampang selain ti eta? Kaleresan teu aya deui syaratna anu sanes juragan. Margi anu utamina mah kada aya getih ibu kandungna heula anu bakal engkina dicampurkeun sareng obat ramuan. Sareng ku perkawis ramuan mah gampil. Bahana tiasa dangdaunan tinggal milarian we kitu tah juragan. Tembal Sekarwati anu nembalan ngawakilan Kartiwa. Keke keke juragan. Sareng saha kitu raja anu nyulik perhatian ka istri juragan teh? Insya Allah ku abdi cuang paluruh sugan kenging juragan. Ceuk Kartiwa bari neuteup ka Sekarwati. Raja anu nyulik perhatian pamajikan kula teh nyaeta katelahna Raja Tumariswana anu kiwari kabejakeun geus boga anak tur diaranan Turangga Aji Purba. Cenah jang Raja Tumariswana. Kartiwa ngadenge ngaran Raja Tumariswana disabit-sabit ku Juragan Karmun. Ngagarendeng ngomong sorangan amarahna kahudang deui. Sabab manehna terus inget deui kana kajadian indungna anu dipalastrakeun dialapatina ku eta jalma nu ngaran Raja Tumariswana, sehingga manehanana nepi ka katoler-toler papisah jeung indungna bari teu apal rupa anu jadi bapak, teuing saha jeung di mana aya bapakna. Da nu jelas indungna mah dipalastra binasa ku Raja Tumariswana. Dina waktu Kartiwa keur umur 7 tahun harita teh. Sanggeus Kartiwa umur 7 tahun dipalastrakeun indungna, dipisahkeun ti nu jadi keluargana. Saterusna manehanana meunangkeun bedog si getih. Tuluy nepi ka ditewakna, dijebak ku Raja Tumariswana nepi ka antukna manehanana dijebloskeun ka pangberokan, disiksa anu saripu-ripuna ku Raja Tumariswana. Ngagedur hurung matana, ngagulung rasa kaambek jeung dendam dina hatena. Pok kadenge Juragan Karmun cumarita deui. Tah eta anu matak bingung pikeun kula teh. Sedengkeun anak kula penting pisan pikeun cageurna deui. Sanajan pamajikan kula ninggalkeun oge tetep anak kula hiji-hijina anu jadi kabagjaan. Sakedap juragan, sakedap. Salaresna mah abdi sareng ieu Sekarwati teh aya masalah pribadi. Patali sareng pihak eta karajaan anu teu acan tuntas. Tapi nyakeun weh, rupina masalah juragan bakal janten tanggal walar abdi duaan. Mung peryogi waktos anu rada lila pikeun saheulaanan mah juragan. Jadi maksudna teh anak kula can bisa diubaran ayeuna-ayeuna kitu Kartiwa. Muhun juragan, margi tacan aya syaratna anu lengkep. Mugi we juragan tiasa sabar ngantosan kana waktuna sugan awal akhir. Abdi sareng ieu pun rai bisa nyandak indungna ieu Wulandari kitu tah juragan. Nya ari kitu mah kula teu bisa kukumaha. Kula nurutkeun we kumaha alusna ceuk salira duaan. Mugi hasil jeung kula ngarti kana maksud aranjeun duaan. Muhun, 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 muhun. Nuhun atuh juragan. Ari tos ngartos mah. Nanging saha jenengan ibu kandungna Wulandari teh juragan? Supados abdi teh terang jeung gampil nguruskeunana. Acan oge Juragan Karmun ngajawab, ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng seep Wadia Balad AT official. Keun atuh insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Hayu ah.